Bade nampilkan video tentang kebakaran hutan di Malang Gunung Semeru. Sampurasun. Kahuruan leuweung di Gunung Semeru, Jawa Wetan terus-terusan nyebar. Balai Taman Nasional Tengger Semeru nyatet daerah anu kabakar nepi 87,3 hektar. Palaksana tugas Humas Taman Nasional Tengger Semeru nyatakeun eta seuneu nu gerak ka wilayah Po'o Sentong jeung Gunung Nanang. Cek Bapak Arifin nu jadi palaksana tugas, eta seuneu nepi ka kawih 5 sore. Aya keneh titik karhutla di lokasi Po'o Sentong jeung Gunung Lanang. Area anu kena kabakaran teh saluas 97,3 hektar cek Arifin. Saloba 53 personil gabungan dikerahkeun jeung mariman seuneu. Tim diwangun ku petugas TNBTS, masyarakat Mitra Polhu, masyarakat pelindung api Ranupani, jeung sahabat volunteer Semeru Saper. Ayeuna tim gabungan bakal diberangkatkeun deui pikeun mademkeun api di lokasi kabakaran. Dinten ieu, masing-masing jajaran bakal pikeun nuluykeun pemadaman. Dimimitian ku doa istisqa di halaman pos Ranupani, cek Arifin. Tim gabungan rek mareman kabakaran nu ngadeukeutan ka titik seuneu teu ka tepi jeung usaha mareman pake jet shooter, gepyok jeung ranting. Salain teh eta, maranehna oge rek nyieun sekat bakar tina lahan datar supaya teu nambah lega. Kabakaran di Gunung Semeru geus kajadian ti 17 September 2018. Mimitina eta kabakaran teh di daerah Arkopodo jeung Gunung Kepolo nu ayana di batas vegetasi saencan asup ka area pasir anu rek ka puncak Mahameru. Geus loba daerah titik seuneu anu meunang kapariman, saperti di daerah Gunung Kepolo, Pangonan Cilik, jeung Ranukumbolo. Imbas tina eta kabakaran teh, loba kabut haseup anu nyimutan sababaraha daerah, nu matak ngaganggu kagiatan warga. Sabab tina kabakaran anu saminggu teh saeutikna 93 hektar hutan vegetasi jeung loba jenis tatangkalan endemik Gunung Semeru ludes diduruk ku seuneu. Kapolres Lumajang AKBP M. Arsal Sahban nyebutkeun kabakaran hutan di Gunung Semeru teh kusabab faktor alam. Ceuk AKBP M. Arsal Sahban, hal ieu dikuatkeun ku titik seuneu kabakaran hutan di Gunung Semeru. Nu kapanggih teh ayana di daerah nu hese di tepi ku jelema. Mesak ngapung luhur